Ciwang Sumarian. Eh, Nah. Kang, Naon? Naon sih? Eh, mana sapaleun tukang awihnya? Karesel. Hah? Karesel. Karesel. Karesel jang ieu aing teh bere cowok. Gandeng bernyanyi wae teu geunah heula. Iya, lah, beri kopian. Jang. Ujang. Eh, Peru. Ulang wah, Ujang. Nah, Jang. Gandeng heuh. Wah teh, kira aku teu dibere kopi-kopi acan itu. Oh ya, yang kue atuh. Rumahnya ieu urang dibere. Mana teh sajadah naon? Ya udah, sajadah. Mana tuh mau hayang kopi? Nah, Hayang kopi. Ya hayang kue. Heeh, heula tuh nya. Kuat tuan di dieu, ulah kabur ka mana? Lamun kabur pasti kos kamari ya. Wah mah atuh lagu sekolah deh. Oh, oh, Kos mun keluar ya. Heeh. Tungguan. Oh, Alhamdulillah sia. Cuma pisan Udah ka mana? Lihat pisan si Ujang teh kemana nya? Si eta mah jigana mah ke kota heula geura ke kota nu leuwih gede. Ini teuing atuh aing teh kesel hayang ngopi. Saawan. Ieu sungut ini asa geus teu bau naga aing. Eueuh. Euy, udah urang teh beunang hayang bari. Nah, itu bari udud gitu tah. Nah, hayang kue. Ya, tong hareup sakedeung yuk. Naon? Ah, jalan-jalan yuk. Itu Jalan-jalan yuk. Depan cenah tadi ulah jalan-jalan, ulah ka mana-mana. Ayo salah hareup rasa eutik atuh da geus gede ieu atuh nyai. Ulah tuh lah yuk, Sedang moal ieu nya. jasa ieu geus top atuh tadi dinya. Pake ah, pake. Ieu panas, panas mana itu panas. Yang jajan, mau duit itu. Hmm? Mau duit itu. Eh, iya pesakna. Coba-nya. Iya, iya. Orang ayo ieu. Oh, nya. Nah, dia 500. Ah, Ya, bae we. Ayo. Gitu. Dua kemana deh? Dua anjing si dua kemana dia? Wak. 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 Salah dia mah. Euy. Dulu itu mah. Manya imah eueuh pantoan jeung eueuh jandahan. Kursi gitu. Naon busi? Eh, kita mau kursi tuh. Heuh. Halusnya di dieu di patoan. Imah teh eueuh parantoan. Halus kena imah urang aya pantoan. Loba deh. Heuh nya. Heeh. Mah manis mah jalan-jalan keur rame nu buat teman. Udah. Bener nya. Hari ngarang peta, ieu nyebrang meni hese. Oh, makan tidak. Ieu jalan. Ieu jalan meni depan jigana hese ieu teh euy. Depan juga naon. Ieu lah aya warung euy. Hah? Jajan. Ayo urang aya Assalamualaikum. Punten. Tun. Punten. Meser. Weh. Kang, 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 Weh. Kang, neneng Kang, Kang, neneng pisan. Punten. Kang, udah kecil itu mah gandeng. Nah, gitu. Tarik we, tarik. Punten. Tarik. Punten. Weh. Punten. Bener ya? Tarik. Atuh maksudnya tarik teh aduh, ting lenter gogorokanana. Pantona nu tarik. Pantona tarik. Pantona tarik. Pantona? Mau kita tadi. Ngomongnya. Juga ngerti. Punten. Ya. Ya. Selamat sore. Punten. Aduh, Perlu apa? Masih rokok sabatang, Pak. Maaf kan, di sini tidak bisa satu batangan, paling harus satu bungkus. Nah, Apa bener ngerokok mah sabatang-sabatang? udah langsung sabungkus 12. Maksudnya untuk pembeliannya harus satu bungkus. Oh gitu. Iya. Punten, ngecerot atuh punten. Enggak apa-apa. Atuh abi hoyong eta rokok, Pak. Ayo lah, ya es krim heula. Es krim. Sok atuh kela nya. Silakan. Es krim doang. Ieu loba pisan warna. Wih, loba pisan warnana. Ieu aya warna kayas, geura ieu kayasnya. Kayas ieu pink, warna-warni jadi pelangi. Inu koneng nempo. Alah, ieu alus pisan. Diisian naha nya? Mana ge es atuh. Oh, heueuh nya. Oh, urang teh. Tah, eta, udah tah. Ieu kayak heula. Dua beunina. Ieu jadi lamun dua teh kieu ya, tempo. Sok masuk kieu. Ini ka nyai ka. Ah, Jijik. Jadi nanti di TV gitu ih. Eta yang kulit ji, geus. Ieu atuh meuli tunggu ieu. Teu kuat sungut paha. Ayo. Yuk atuh. Nah, atas. Ieu warna kayas. Lain kayas hideung. Oh, hideung. Tapi itu rokoknya mau rokok apa, Kang? Rokok. Eh, salah deui. Aya rasa teh rokok teh. Eta nu hideung ningan. Nu 12 tapi eta gini? Tah eta muhun, nu eta muhun. Satu bungkus ya? Muhun, muhun. Sok. Di kudu dibungkusnya. Nah, itu tadi ciki bisa. Punya member Alfamart nya enggak, Kak? Oh, member. Naon sih eta teh cenah? Ember? Ember? Naon nanya ember? Teuing ember. Member kartu, bentuknya kartu. Ya. Apa ya? Araranehnya. Pulsanya barangkali sekalian diisi. Hah? Nah, mana? Itu naon gitu juga nu gering. Ay, ini tuh geringnya. Tot, pasti tot. Ini tuh scan barcode, ah. Oh, gitu. Iya. Ya, ya TV segala itu ya. Lain TV. Wah, sinetron ya? Bukan, Kak, ini komputer. Oh, komputer gitu. Kok kita nyaho, kan kita nyaho kita. Jadi sabaraha ini teh, Kak? Untuk totalnya 30.500 rupiah, Kak. 30.000 mana deui? Sakitu. Nah. Ieu. Siap. Haji. Untuk uangnya 40.000 ya. Mohon siap, siap. Sih mendingan ieu ieu asa enak. Lumayan. Mahal, mahal. Wah, atuh nu coklat we. Ya sok. Nu coklat tuh mana? Apa nu ieu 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 ieu. Asa alus sih. Gede mahal, Bu. Nah. Nah. Mana tuh itu? Oh, itu rame. Kamari teh ya. Ih, heeh bener. Ya itu cuma samperkeun nama. Naon kali ini? Ieu nuju jajan abi. Jajan, jajan. Lain meser rokok sabatang tadi teu bisa cenah sabungkus. Moal bisa tuh. Gayanya datang heula kita sih di dieu meuli sabatang. Nya kan di dieu mah nggak bisa. Lain warung. Warung biasa. Di dieu mah deui. Lain tadi. Tadi alus tet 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 cenah. Warna beureum nih. Aduh. Sama kan. Orang kampung mah nya, Wah, dulu orang dieu mah deui, jadi mah warung mah beda di kampung. Ieu tirisnya, tapi enakeun sih. Kan dieu mah mie nyaman. AC naon? AC naon? Kan naon? Lain. Seumur-umur di lembur, kamu datang ke imah teh mah selamat pagi. Ah, Tadi ada para kan itu untuk menyapa oh ramah. Oh, gitu. Tuh, ieu mah lain ku damar mah ku neon. Ya, di warung-warung biasa mah hareudang panas sih mah tiis. Kan buat kenyamanan selamanya. Oh, mah. Nama lagi komplit mah kalau Kang, Ulah katulah katulah kan. Permen gitu. Iya, ya permen. Apa itu bukan permen, tapi itu alat untuk kontrasepsi. Oh, bukan teh permen. Atas atas kan. Nah, itu sih itu permen. Atas atas sih kan di atas atas. Ah, ini tuh kembalinya tadi 9.500. Terima kasih ya, Al. Atas atas mulang mulang mulang. Ih, terehnya di dieu mah. Iya, praktis di dieu mah. Ayo bro. Kurang mana? Kang, yang dia teh. Ya, tadi tuh ya. Ayo ayo, we nya tadi duaan eta. Gak apa-apa, Kak. Udah biasa. Kampung ya. Maklum ya, ada terang Alfamart kumaha nih ya. Kan di Alfamart biasanya segala praktis, murah, terus pelayanan juga bagus banget gitu. Terima kasih, Kak, penjelasannya. Terus kumaha? Orang kampung. Dekat dia. Nah, Ih, kenal. Ah, Aduh, iya. Nama emang sendal? Oh gitu, kira tuh. Ya, ada apa itu ngabejaan di sendal? Itu lo gitu tuh. Eh, Maksa kau aja. Ayo, ayo. Pak, punten ya, Pak. Ini tiga. Mana si Obos lagi? Tuh, oh, si Obos itu mah anjing. Anjing, aya nu neangan masalah si Obos dong. Turun, turun, turun. Turun, turun. Yuk, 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 yuk. Eh, yuk, ojek kemari ya. Yuk, ojek kemari. Oh iya, kemari. Eh, kemana? Yuk. Ojek, ojek. Cicing. Nah, bos yuk. Ngajak tuh. Cicing dia. Yuk, yuk, aduh, aduh, iya mah. Iya, Pak. Yuk, ojek anu wadagu. Oh. Enggak. Mana, mana? Ah, Pak. Ya, tak. Oh, bos. Mana? Wah, ini eta budak wani. Wani eta budak. Apa? Naon bos aing salah? Mana kemarin ninggalkeun dua orang. Oh, itu teh dua orang. Atuh da teh Aing apa, teh apa? Iya. Aduh. Kan geus eta. Apa, berubah? Eta geus. Oh. Oke. Halo guys, dari Basecamp 45 sekarang kita lagi di Alfamart, kita mau berterima kasih kita sudah diberikan untuk tempat syuting, oke Bray? Diberikan izin, guys. Diberikan izin, terima kasih, Terima kasih pada para banyak. petugas, mudah-mudahan para petugas di sini sehat selalu, Amin. dijaga kesehatannya dan juga lancar segalanya. Amin. Amin. Yang belum punya jodoh dijodohkan, amin. Sing laris manis. Laris manis pokoknya kita harus belanja dulu. Bener. Pokoknya jangan lupa ya. Daerah mana? Daerah mana? Ya, Daerah guys. mana? Daerah Bolenglang, Kertasari. Nah. Mantap. Aing ya. Aing puyeng. Subscribe. Oke, guys. Iya, aing teh tadi tuh Aing di Alfa. Besok main ka mall udah ya. Ke Jogja. Ke Jogja. Terima kasih ya. Terima kasih banyak semuanya. Terima kasih. Dadah. Terima kasih. Habis ini terima kasih. Oke guys, jangan lupa ya like, share, komen, dan subscribe channelnya Basecamp 45.